Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wassayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah amma ba'du. Ibu-ibu sareng para pemuda-pemudi. Mana pemuda? Pemuda dan pemudi. Para remaja dan remako. Daramang sadayana. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sateucan ngadugikeun materi atanapi judul Sirah Nabawiyah ya salah sawios hadis diuningakeun utamina ka para pemuda atanapi ibu-ibu anu diajar atanapi latihan biantara latihan cumarios di payun muka acara atanapi kultum atanapi naon dinu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ninggalkeun dina hadis riwayat Muslim ya dalam khutbahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memulai dengan fahamidallahu wa isna alaihi dengan tahmid ucapan hamdalah lalu kemudian menyanjung Allah dan bersyahadat ya bersaksi tidak ada Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad adalah utusannya, kemudian mengucapkan amma ba'du gitu. Jadi bukan dimulai dengan bismillahirrahmanirrahim atau assalamualaikum ya. Jadi kan suka biasanya bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullah. Nabi mah tidak begitu. Nabi itu kalau berkhutbah atau ceramah gitu menyampaikan sesuatu di depan para sahabat itu memulai dengan fahamidallah, dengan memuji Allah. Kumaha memuji Allah teh? Tiasa dengan ucapan alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Atanapi dina hadis innal hamdalillah nahmaduhu dan sebagainya. Alhamdulillah unggul ge tiasa, alhamdulillah. Nah, terus asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Atanapi wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah gitu dipanjangkeun tiasa. Kemudian amma ba'du gitu. Nah, lalu bagaimana salam? Salam itu diucapkan ila liqa ketika bertemu mulai datang siga abdi tadi sumping baru bertemu nih assalamualaikum teu kudu diulangi deui dina mimbar. Karena sudah tadi salamnya. Karena kalau di mimbar salam atau apa membuka pidato ceramah dengan salam tah Nabi mah teu kitu gitu ya. Nabi mah memulainya dengan hamdalah. Tah kitunya ka para pemuda petunjukna untuk membuka acara atau ceramah kultum sanes assalamualaikum langsung tahmid ya. Syahadat. Nya komo tah sok aya nu kitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab ku limaan kesel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Can kompak. Assalamualaikum. Ieu teh naon atuh cenanya? Da assalamualaikum mah doa ya, doa. Saur Nabi nya upami urang ngucapkeun salam teh ya tinu sakedik kanu seueur. Ya, ya misalnya abdi nyalira, yo ibu seueuran gitunya pas begitu sumping teh tinu sakedik kanu seueuran. Tah terus saur Nabi teh ketika sudah dijawab walaupun oleh satu orang cukup eta teh yang satu orang itu mewakili yang lain teu kudu ngajawab kabeh gitunya kecuali lamun hai jawab halo hai
can kompak. Hai. Dari assalamualaikum sanes say hi gitu ya. Bukan ucapan halo, bukan begitu. Assalamualaikum doa. Cukup dijawab oleh 1-2 orang itu sudah mewakili. Itu kudu kusararea gitu. Nya gitu. Dari yang berdiri kepada yang duduk. Dari yang berkendaraan kepada yang berjalan gitu tuh nya aya petunjukna eta teh. Jadi lamun ngalakukeun naon teh berdasarkan petunjuk Nabi mah tah gitu nu bener teh. Jadi ulah sok mawa karep sorangan gitu nya dinu hal-hal anu sifatna ta'abbudi ibadah gitu. Pan khutbah teh ceramah teh ibadah, pan ngucapkeun salam teh ibadah. Nah, sesuaikan dengan petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam kitu nya. Mudah-mudahan janten tambihan ilmu. Tak itu salajengna ibu-ibu sadayana sareng para pemuda-pemudi namatkeun sesi katilu nya yaitu tema tentang sirah nabawiyah, temanya hikmah dari kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam ya. Baru sesi 1 gitu. Jadi pertemuan ketiga dalam bab pertama lah gitu. Babna seueur pisan gitu. Nah, sekarang kita masuk kepada judul penyusuan Rasulullah SAW. Kemarin kan sudah dibahas ya mukadimahnya bahwa Rasulullah dibawa ke perkampungan Sa'diyah. Namanya teh kampung Sa'diyah ya. Dibawa ke sana dan kondisi perkampungan Sa'diyah itu sedang masa paceklik dan masa kemarau yang berkepanjangan. Jadi kondisi ternak bahkan banyak yang mati ya. Seueur anu pararaeh bu, onta, domba. Kenapa? Saking kering. Jangankan orang itu untuk mandi, untuk mencuci, untuk minum saja sulit. Pohon-pohon yang tumbuh pun kering. Geus pokona mah geus riripuh kayak gitu. Nah, tapi kemudian ketika Halimatus Sa'diyah dengan suaminya Al Haris membawa bayi yang diberi nama Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini dibawa ke perkampungan Sa'diyah. Tidak berapa lama tiba-tiba pada saat itu unta-unta menjadi gemuk, kemudian ternak-ternak menjadi gemuk, susu-susunya juga berkembang dan banyak, bahkan pohon-pohon pun menjadi subur. Nah, inilah yang disebut dengan para ulama menyebutnya dengan sebutan irhas. Apa itu irhas? Irhas itu pertolongan Allah. Jadi gini bu ya, pertolongan Allah itu ada 5. Seberapa? 5 nya sebejaan. Piraku salah. Piratu barho can bubar geus poho. Irhas. Jadi pertolongan Allah itu ada 5 ya. 1 irhas. Apa itu irhas? Irhas itu adalah pertolongan Allah kepada seorang calon nabi. Ari calon guys jadi acan. Nabi Muhammad diangkat jadi nabina umur sabaraha tahun? 40 tahun. Ieu pan can 40 tahun masih bayi. Lalu Allah memberikan pertolongan kepada calon nabi disebutnya irhas. Seperti kepada Nabi Musa, calon Nabi Musa ya, calon Nabi Musa dulu ketika Nabi Musa begitu ya, ketika masih bayi apanan rek dipaehan ku Firaun teh ya. Wah, diteteang diketrokan sampai orang-orang pada situ yang punya bayi laki-laki akan dibunuh di tahun itu. Kata Allah kepada ibunda Nabi Musa cenanya, palidkeun di walungan budak teh. Pan bucek pipikiran ku Firaun teu dipaehan dipalidkeun ka walungan mah nya sarua pae. Bisa dihakan buaya misalnya teh. Atanapi ti kerelep, atanapi wah kumaha segarupa pokona pan cek pikiran sarua-rua keneh paeh budak teh. Tapi ieu parentah saha? Parentah Allah. Ketika Allah memerintahkan sesuatu, maka di situ pasti akan ada keselamatan dan keberkahan. Tadi nahirup ge urang kitu nya. Mun diparentah ku Allah tong loba nya tong loba atuda gitu nya. Sok pigawe ya.
cek Allah ngaji di cek Allah sholat iku simkuring diterangkannya salah satu nanti pertolongan kepada kita bukan kepada calon nabi kumacarana kayak kita diberikan pertolongan taat ke Allah. Nah keheula ka diheula dipalidkeun pan salamet ya salamet. Nah itu irhas. Nanti banyak pertolongan Allah kepada calon-calon nabi gitu ya. Nabi Muhammad juga beberapa kali ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala. Disebutnya irhas. Naon irhas tadi teh? Pertolongan sing bentes hari hitut bentes ini ngajawab guru nyam gerenyem pertolongan Allah kepada calon nabi can jadi nabi itu irhas. Nah pertolongan Allah kedua ya disebutnya mukjizat itu juga pertolongan Allah kepada siapa? Kepada nabi. Nah pamican jadi nabi mah disebutna irhas bukan mukjizat. Jadi ketika bayi Muhammad SAW ini dibawa ke perkampungan Sa'diyah, lalu tiba-tiba perkampungan itu menjadi subur, ternaknya menjadi gemuk begitu ya, itu bukan mukjizat. Karena mukjizat mah hanya kepada nabi, mah calon nabi disebutna irhas. Kalau kepada nabi disebutnya mukjizat gitu. Pertolongan Allah ketiga kepada siapa? Kepada orang-orang yang sangat dekat dengan Allah begitu ya. Disebut nanti karomah. Pernah nguping karomah? Ente cenah ari bieun. Karomah teh pertolongan Allah kepada para ulama menyebutnya waliullah. Waliullah itu artinya wali Allah itu artinya orang yang sangat dekat dengan Allah tapi bukan nabi. Sanes nabi tapi ieu jalmi teh bakatingku soleh nabunya caket pisan ka Allah disebutna teh wali Allah. Mentak sakapeung Bu sakecap nyata saciduh pentu. Ya siga kieu puntennya misalnya teh ada orang nu dipaparinan ku Allah Subhanahu wa taala karomah. Nabut tepira dengan seukur diusap cager tapi lain sausap-usapna eta teh siga kieu aya nuju keur itu rencangan gaduh murang kali Bu teu damangan wae murang kali teh orok gitunya wah nangis wae eta orok teh dicanak ka dokter cek dokter da teu naon cenah diparios dipasienon tapi euy ka bumi kitu we budak teh rungsing wae naon teh haraneut teh dicanak we ka guruna ka pasantren ieu teh ka ulama gitu kunaon cenah kitu ti mana budak teh diusap Bu diusapna lain usapna sebenarnya mah nu ngabarana teh tapi anjeun ngadoa ka Allah ya Allah sing didamangkeun ieu murang kali damangna ku saha tah kitu tapi saha nu ngadoana kitu saha nu ngadoana mentak siga kieu punya aya tapi tiasa siga kitu teh kumaha tidak bisa sembarangan gitu. Itu adalah orang-orang yang betul-betul memiliki kedekatan dengan Allah karena ketaatannya. Ngajaga pisan bukan sekedar menjaga yang halal dan haram ya atanapi nu subhat bahkan menjaga sesuatu walaupun halal tapi teu kurang mantas mah teu dilakukeun. Ya, siga kieu Bu contoh ngabayangkeun kieu. Ari salat Bu, salat ieu pameget ieu nya. Ari aurat pameget ti mana ka mana? Para ulama berbeda pendapat ya. Satu ada yang mengatakan dari pusar sampai lutut. Ada yang satu lagi mengatakan bukan dari pusar sampai lutut, tapi ma baina. Mak kecap dirinya teh apa yang ada di antara pusar dan lutut aya naon tah kudu disebut nah aya naon tah jadi bukan dari pusar dari pusar sampai lutut tapi naon nu aya di antara itu gitu nah mentak main bola main bal punya make kolor si kolor teh rada naik ka luhur dina tueur teh nya tah teu aurat gitu.
Tetapi ada ulama yang menyebutkan itu aurat karena sampai lutut. Eta mah beda pemahaman dari cara menerjemah hadis. Hadis nama eta keneh, tak ieu ikhtilaf teh nya beda cara menerjemah. Nah, eta kitu jantan upami pameget ngange lancingan we hungkul Bu, ngange lancingan hungkul teu di baju, salat teu di baju. Sah teu salatna? Sah. Kan kira-kira mun baju boga kitunya. Tapi teu make mantes teu. Tanu kitu teh disebutna muruah. Ngajaga muruah. Jadi hal-hal anu sipatna ieu teh da sebenarnya mah teu haram ngan dijaga pisan kitunya. Cariosan Bu, cariosan. Dijaga kitu tah. Wali Allah mah dugikeun ka ngajagi teh bukan hanya sekedar halal haram, tetapi sesuatu yang tidak pantas sekalipun dijaga. Ya. Pami nyarios, nah siga kieu ka ibu-ibu gitu. Tara ditetep, yo. Kitu we socana teh dijagi pisan nya. Sanes-sanes teresep kanu geulisnya resep mah resep. Tapi cek Nabi naon abgodul basor, tundukkan pandangan cenah kitu. Tundukkan pandangan untuk lempang bagi unggul nyanto oke kitunya. Tapi betul-betul menjaga pandangan dari yang sifatnya syahwat gitu. Tak gitu. Tosnya eta karomah, ya moal panjang teh. Nu kaopat naon? Nu kaopat disebutna teh maunah. Aya maunah di dieu. Mana? Mauneh. Mauneh teh tinu maun tinu bahasa Arab, tadi nama maunah eta teh. Maunah itu adalah pertolongan yang diberikan oleh Allah ya kepada siapapun hambanya yang taat kepada Allah. Ya, maunah. Atau pertolongan Allah ya kepada hambanya. Siga urang. Jadi urang mah ya calon nabi lain moal menang irhas. Nabi lain moal menang mujizat. Karomah duka teuing kitunya da urang teh masih kene hese ngajaga dinu hal-hal anu naon teh tong boro anu naon sifatna eranya nu sifatna halal haramnya kadang mah dilabrak kitunya ku urang. Tah paling menang nate maunah. Menang nate mau ya. Maunah bagja pisan tah. Ari maunah teh naon dina Al-Qur'an disebut ya ayyuhalladzina amanusta'inu. Tah kitu atanapi dina Al-Fatihah ge urang pan sok ngadoa ka Allah teh dina Al-Fatihah bu nyadar teu Bu maunah di dinya teh kumaha cok iya kana budu wa iya kana stain istainu teh maunah eta teh dinu akar katana teh sami ya ana yaunu. Jadi istainu itu adalah pertolongan. Kita setiap hari berdoa kepada Allah, hanya kepadamu kami beribadah dan hanya kepadamu kami memohon pertolongan. Nah, tiap hari kita meminta maunah kepada Allah. Tapi nah kadang urang teh teu ditulungan ku Allah. Nah, aya nu salah berarti. Da kudu nama ditulungan. Kumaha carana ya Allah memberikan pertolongan? Tadi ayat nu tadi ya. Ya ayyuhalladzina amanusta'inu bisobri was. Tah geuningan eta urang teh nya rumusna teh. Ya. Ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan cara sabar dan sholat. Bahwa orang teh kurang sabar. Nah, jadi kurang sabar gitu tah. Aya masalah, nya dasar area ge boga masalah. Tong kabayang nusok surah seuri teh eueuh masalah. Ugan mutak surah seuri teh masalah hungkul di imah gitu. Jadi aya nu gagaro teu ateul teh geunan Bu. Gagaro ateul mah teu ngan gagaro gitu. Eta teh rungsing loba karudet gitu. Sadayana ge gaduh masalah cenah resepnya jelema itu mah sagala aya ni beunghar kitunya loba duit imah gede loba boga mobil boga naon sigana masalah ceuk saha da urang mah sok pasangka-sangkanya punya cenah resepsi itu mah cenah resepsi ieu mah padahal nu ku urang disebut resepsi itu mah manehanna lagi ka urang teh resepsi eta mah cek nu loba duit kanu teu loba duit resep cenah teu loba duit cenahnya aya nu loba duit panan bingung nu loba duit ge sebenarnya mah bingung naon cik
bingung keur naon gitu. Loba duit pangabutuh eueuh sok rek teu bingung kumaha Bu. Duit loba pangabutuh eueuh sok bingung. Ya eta teh sarua jeung bingungna jeung nu pangabutuh loba duit eueuh. Sarua bingungna teh gitu. Aya masalah sarerea ge nya. Oh sok. Tah masalah teh boh ku masalah ekonomi, boh ku masalah keluarga, boh ku masalah rupa-rupa bunya, rupa-rupa masalah teh. Abi cek, Bu, kenging door prize ya. Cung saha nu ayeuna keur teu gaduh masalah. Mas, ieu wajah bermasalah hungkul itu. Ditinggali teh. Da seuri teh ibu teh yakin lain pada masalah seuri teh ngabrang-brangkeun. Mentak naha ibu-ibu bet getol ka masjid, Bu, cik. Nah, betul ka masjid. Kulantaran loba karungsing, loba karudat cenah cicing di imah nempo salaki, nempo budak, nempo pagawean, nempo mending ka masjid cenah gitu. Gitu, bonya. Tah ari dina mayunan masalah, Bu. Kinten-kinten butuh teu urang kana pertolongan Allah. Tak kitu, Bu. Jadi kieu mun urang gaduh masalah sakapeung mah, Bu, diemutan ku nyalira mah ngadon capek. Sok gaduh masalah ngan dipikiran metak begang nya bunya atanapi metak lintuh aya cenah beuki loba masalah beuki tapi lain sirina sebenarnya mah sanes begang atuh langsing langsing gitu sanes naon teh sanes lintuh sanes genut sehat pan raoseunnya ngupingkeun teh raoseun pisan padahal eta kene bener eta bedana rasa bahasa teh kitu rasa bahasa teh kudu pulah pilih bahasa pulah pilih kata leuh ece meuni langsing kitu Bu. Oh, mun disebutkan meuni begang da kabayangna teh hirup susah kanu lintuh ucu eta meuni ngobogi gitu ulah ucu meuni resep meuni sehatnya tuh alhamdulillah gitu ya beda rasana eta teh tah sulihan deui Bu nya jadi Bu masalah tah kumaha carana urang teh nging pertolongan Allah dalam di pikiran ku nyalira mah masalah mentak rudet mentak capek pikiran capek hate gitunya masalahna teu beres. Ari pertolongan ti Allah mah busakapeung Allah teh maparinan jalan pitulungna teh tinu jalan justru anu kurang teu kapikiran. So pernah teu kitu di pikiran kumaha carana mayar hutang menang rek dagang rek usaha rek barang rek digawe naon kumaha efek teh da lain tina menang gawe geuningan utang kabayar teh lain tina menang dagang aya nu mere tah cenah tah pangmayarkeun ku abdi eta ti mana cik nu kitu tah kitu jadi sakapeung mun di pikiran hungkul mah ngadon capek lain ulah mikir kudu mikir ulah boga hutang tong di pikiran lain tong di pikiran kan omat aya anu maha ya memberikan jalan keluar saha Allah Subhanahu wa taala mentak nah dina Al-Qur'an oge dinu Al-Ikhlas nya Allahus Allah teh tempat bergantung dalam mun bergantung punya kacaroge gitu sakapeung mah tara dibere apana cenah ayeuna teh tanggal 20 Ramadan nya anjing tanggal 2 hiji cenah lain kitu can meuli baju cenah gitu gitunya itu sakapeung masuk tara ngarti nya punya tara ge tara ngarti bapak cenah itu kenteng bocor nya cenah lain nya sok tara ngarti budak sarua tara hidang gitu jang eta kamar teh nibalatak nya lain nya beresa gitu teh jadi lamun ka jalma mah Bu sakapeung loba kecewana loba naon disebutna teh urang teh naon nya istilah teh dongkol nya genok gitu teh ya nah ka Allah nyungkeun tah ngan aya carana kumaha carana nyungkeun pitulung ti Allah teh carana teh ku sabar ari sabar teh bunya ieu salah satu ini sabar itu adalah adanya ketenangan.
tenang. Ari sabar teh ciri sabar tehnya tenang di numayunan masalah ya. Budak bu, wah duriksakeunnya ka urang teh sok kepeung wah wangor kumaha. Bu, sabar mah mayunana teh tenang. Lamun teu tenang nu muncul emosi wae. Wah, nyarekan wae Bu teh. Budak dicarekan, salaki dicarekan, kabeh jelema dicarekan. Teu kaop aya masalah, teu kaop karungsing ngan curak carek we kitu. Tah ciri teu sabar. Ari sabar mah aya masalah teh ngarenghap heula, ngarenghap heula. Gitu. Nah, minimal naon Bu? Minimal aya ketenangan. Ieu kuncina jalmi anu tenang mah, nu tenang mayunan masalah tenang. Itu lebih mudah mendapatkan solusi daripada anu emosional. Nu emosional mah masalah teu beres ngadon namahan. Namahan geura sok punya. Lamun aya masalah terus urang teh gede amek, cik beres teu masalahna. Ngadon namahan, ngadon lila gitu. Ngadon lila, ngadon namahan. Mentak teu kudu ku amek, teu kudu ku sentak sengor, teu kudu ku sospol. Apa sospol? Sosorongot popolotot gitu tah teu kudu nya teu kudu sanes sosial politik sosorongot popolotot komo saho kedua gaplok gitu tanya moal beres dijamin moal aya masalah nu beres ku gede amek moal sok dijamin ngadon namahan masalah teh tadina urusan teh leutik jadi panjang ibu misalnya teh teu pira kasalahan teh saeutik dicarekan ku salaki teh dicarekan gitu tah cik Bu beres harita masalahna nepi saminggu baeudna ge nya ngadon jadi ngalilaan nya tah kitu jadi ngalilaan budak Bu misalnya teh ibu teh ka budak teh ya ngapalkeun atuh cenah di sekolah teh ngapalkeun bari dicarekan budak teh tuluy ngapalkeun moal ngadon rungsing Bu nya rudat moal aya nu beres masalah ku gede amek tapi ku tenang dicarekan mah dicarekan kan ku tenang nyarekan teh gitunya menegurnya itu dengan tenang gitunya tah gitu jadi dengan bahasa yang halus kelah diajar deui eta mah bahasa ya nanti kita pelajari nah tapi adanya ketenangan sabar gitu maka pertolongan Allah lebih mudah datang kepada orang yang menghadapi dengan tenang dengan sabar kadituna beresan salat beresan sholat bisa jadi masalah itu teu beres-beres dah sholat orang teu beres dah unggal sholat teh Allahu akbar lain Allahu akbar brai naon mun hese husu teh nya bunyi mun keur sholat teh mun hese ti mimiti Allahu akbar nepi ka salam teh bisa jadi bacaan nama tos leres ibu teh tos palinter diajarnya gerakan tos palinter diajarkeun kumaha carana gerakan tapi eta hatenya kamana wae kamana karep gitunya kamana we ongko ihdinas siratal mustaqim bari jeung pikiran kamana apal teh ihdinas siratal mustaqim teh naon atan mi tadi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pan eta teh doa unggul bunya teh bisa jadi urang teh kamana wae gitu mentak nah paingan teu diijabah wae paingan teu ditulungan wae ku Allah sigana hate urang dina salat kamana wae sami abdi ge sanes hartosna bisa pleng husu teh terus da bakal aya jedana eta teh da setan mah moal liren terus jadi ditiupan ku setan itu nepikeun ka engke buka Bu di pikiranna keur salat engke teh buka teh masak naon kitu bararingung nah cik Bu masak bet bingung Bu nah masak bet ibu sok bingung mun masak nah bet bingung nah lantaran biaya resikona kan saeutik eta mentak bingung dibere ukur 1000 ari di pikiran keur salat teh aduh mun masak ieu budak teu beuki bapana beuki pisan cukup sarupa masak ieu bapana beuki budak teu beuki naon atuh pikiran coba lamun gede mah resiko dapurna beuli we kabeh kitu nya sagala aya geus moal bingungnya bingung teh kulantaran pas-pasan eta teh teh di pikiranna teh iraha Bu keur salat cieu teh da bisa sebenarnya mah teu bari salat oge tapi keur salat mah sagala kapikiran tah eta kudu dilatih urang teh nah apanan tadi hoyong pertolongan ya Allah
tos heula Bu moal panjang teuingnya pan di Sirah Nabawiyah itu jadi ya. Tapi memang tadi ada istilah yang disebut dengan irhas. Opat hiji ditamatkeun istidraj nu terakhir. Istidraj oge pertolongan ti Allah. Tapi pertolongan teh keur nyungkun. Naon bahasa Indonesia na nyungkun? Kan? Bingungnya. Jadi mun pada ditulis ku bahasa Indonesia nyungkun dalam tanda kutip. Nyungkun teh naon atuh? Jadi untuk memberikan peringatan. Nyungkun teh budak nyonya peso kitunya nyonya peso gitu cek udah cek kolot teh ulah nyonya peso bisi ka keureup keukeuh we. Dotu ulah nyonya tah pek gitunya. Geus we pek diasongkeun kitunya eta teh nyungkun. Tah Allah kadang memberikan pertolongan ini berupa sungkunan ya, istidraj. Seperti kieu Bu, bisi ya manya, bisi emutan urang kieu naha cenah ari abdi getol ngaji, getol ka masjid. Tapi rezeki teh meni asa heureut gitu punya. Ceuseut pisan gitu. Ari itu cenah si itu cenah sakitu tara ka masjid, tara ka tempo salat gitunya. Tapi awakna sehat wae, duitna loba wae gitu. Hirupna teh sigana teh senang. Tabu kade. Tong suudon ka Allah. Eta teh bisa jadi istidraj. Ku Allah teh diwawoy, pek sok, pek. Gitu tah gitunya. Tapi ka ibu Allah teh naon? Nyaah. Kenapa Bu? Begini Bu rumusna kieu nya. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyayangi seorang hamba ya. Maka bisa jadi seorang hamba itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala masalah. Diberikan kasusah. Nah, orang teh rada susah gitu tah karena Allah ingin hamba itu kembali kepadanya bakat tingkunya. Mentak di tatkala urang keur susah mah bunya ngadoa oge panan ya Allah gitu nepikeun kayak gitunya. Biasa tara tahajud biasa tara ka masjid biasa tara puasa itulah yang dikehendaki Allah agar hambanya itu dekat dengan Allah. Dosa-dosanya digugurkan, derajatnya dinaikkan di sisi Allah gitunya. Dari rezeki mah anger dibere ku Allah, buktina hirup keneh susah-susah oge nya. Ya butuh abdi teh susah wae tapi nah hirup keneh wae. Eta teh berarti dirizkian keneh ku Allah. Ngan Allah nya hayang urang teh caket ka Allah. Ari ku Allah itu dibere wae, beuki jauh ka Allah nah gitu. Sok ibu oge pas begitu diberenya segala keceuyak sagarupa bisa jadi sakapeung menjadi poho ka masjid. Nah, poho kana ibadah kana ngaji sibuk teuing ngurus padamelan da piartoseuna ageung. Ya berapa banyak orang yang sudah tidak mau ngaji lagi, tidak mau komentar bakat tingku sibuk usaha, sibuk naon, wah nuju ceuyak. Tah eta teh kade bisa jadi Allah teh urang teh beuki jauh teh Allah. Kitu jadi tong suudzon ka Allah nya. Tah aya nu disebut istidraj. Tah uihan deui ka dieu aya nu disebut irhas, pertolongan Allah kepada calon nabi. Di antaranya pada saat itu Bu, ASI dari Halimah. Ternyata ASI dari Halimah pun hampir mengering sebetulnya. Sedangkan bayi yang harus dia susui itu dua, anaknya sendiri dan Muhammad. Aduh, saeutik ewang karunya. Tapi begitu datang Nabi Muhammad di tempat itu menjadi subur, kemudian Halimah juga susunya deras, ASInya deras begitu ya, sampai bisa mencukupi pada saat itu. Itu kehidupan. Nah, itu berlangsung selama 2 tahun. Karena sejak zaman dulu proses penyapihan sudah dikenal selama 2 tahun. Kenapa? Karena ASI selebih dari 2 tahun ya, kata Nabi itu tidak akan menjadikan darah dan daging. ASI selebih dari 2 tahun tidak jadi darah, tidak jadi daging. Makanya yang disebut dengan saudara sepersusuan adalah seorang anak yang disusui ya pada usianya sebelum sampai 2 tahun. Kalau sudah lebih 2 tahun itu tidak berpengaruh, tidak disebut saudara sesusu. Pan eta teh aya pertanyaan nyeleneh, mudah-mudahan tengurangan pahala saum.
cenah Pak Ustad cenah eta kumaha lamun bapana cenah gitunya bisa jadi saudara sesusu atuh cenah gitunya nya lain orok naungkul nusuk-nusuk teh bapana misalnya jadi saudara sesusu jeung bapana henteu nah karena itu tidak menjadi darah dan daging. Menjadi darah dan daging itu ketika bayi sampai usia 2 tahun. Matakna geus kudu dilepaskeun. Lamun ada bayi selebih dari 2 tahun gitu ya, masih menyusu kudu dilepaskeun ulah karunya cenah. Kitu sok aya nu kitu nya karunya atawa nepi kumaha gitu lah. Ulah lepaskeun. Nah, umur 2 tahun Halimah pada saat itu membawa kembali kepada Aminah, ibu kandungnya. Ieu cenah ce atos rengse 2 tahun, cenahnya atos rengse 2 tahun. Oh, mohon atuh alhamdulillah, cenah gitunya. Alhamdulillah. Eta ge sanes tara dilongokan, sanes tara ditinggal osok. Ngan pas tos 2 tahun memang waktunya kontrak perjanjiannya selesai gitunya, bade diuihkeun. Tapi cenah ceuk Halimah teh dicaritakeun, ya lembur teh jadi subur, jadi naon ayana ieu teh ayana budak ieu teh berkah pisan gitu teh. Tah cik manawi ieu mah manawe seueur manawi gitunya. Tiasa ku abdi diurus deui lah cenah budak teh urang canak deui ka ditu. Nyangke ge dijajabkeun ka dieu nya ameng naon atawa nepi dilongokan. Ngan urang di ageu di ditu we cenah. Kata Aminah pada saat itu karena Aminah pun kondisi kesehatannya itu tidak baik, Bu. Makanya nanti selang beberapa pada usia Nabi 4 tahun Aminah meninggal dunia gitu ya. Nyasok atuh cenah da memang kondisina ge diangge Bu da ngasuh teh nya gitu babari giniannya. Sakapeung mah urang sok ngababarikeun di nu ngasuh budak gitu tanya ngasuh kok metak Aminah ngasuh teh butuh tenaga, butuh pikiran kan. Kadang naon teh punten nya nya kayak urang bahas lah ya. Bahas siga kieu Bu. Punten ieu mah nya tapi na. Osok aya panan abdi ge kantos ngalaman nepikeun ka aduh nya kaduhung gitu. Naon eta gaduh budak teh dipihapkeun ka ninina gitu. Ari nini mah resep ngasuh. Ngasuh mah resep ngan nu teresep teh eta riweuhna. Ari ngasuh mah resep nyoo gitu. Ngan osok salah sangka ari budak urang teh gitunya jolmikeun ke ieu incu cenah diasuh ku nini teh resep mah resep ngan apanan ngomehanana ngahuapana ngamandianana can rudetna can ceurikna nu capek teh etana tapi da ari nini mah tara bebeja ka budakna cenah mah teh ka ripuh cenah tara tidak banyak berkeluh ngan dinu hatena we kitunya gitu. Makanya jangan heran ketika abdi aya nu ngintun video seorang nenek gitu bekatingku stres meureunnya pikeun ka wah gitu si budakna teh di ciwitan di naon begitu aya video. Da memang capek gitu. Jadi bisi gitu ya. Mentak abdi kapungkur murang kali ka hiji terus pas gaduh murang kali kedua atau ka istri teh terus liren tong damel tong ngajar ieu urus hampir aku kudu kuninina capeun karunya harita teh urang teh keleutik diurus ku indung ayeuna urang geus gede nah ngaleutikan deui cik indung teh nah ngaleutikan deui teh gede-gede incu eta teh incu tapi datara berkeluh kesah hari nini mah nyaah we bakat tingku nyaah eta teh ngan urang kudu naon istilahna teh kudu naripak diri kudu ngarti ari incu di PHP-keun ari duit tara mere panru gitu tanya kitu riweuh ngasuh teh lah dijamin mentak mayar babysitter teh Bu da teu murah mayar babysitter teh mahal kitunya tah kitu ari budak mah hayang gratis we ka kolot teh meresa gitulah teu kudu diperpanjang kan singararti we gitu tanya kabar udak gitu tanya singararti kan ini teh gitu. Nah, Bapak Ibu sekalian, Ibu dan para pemuda, saya lupa ada pemuda. Saya lupa ada pemuda gitu. Jadi bayi itu kemudian umur 2 tahun Nabi Muhammad dicanak deui. Dicanak deui dugikeun ka yuswana 4 tahun nya 4 tahun diasuh ku Halimah. Nah, sampai ada peristiwa yang diceritakan oleh Nabi sendiri. Kata Nabi SAW, dulu ketika aku waktu masih kecil,
sedang bermain bersama teman-teman, coba baru anak umur 4 tahun gitunya, keur arameng gitu, keur nyok kaleci gitu tanya. Tiba-tiba didatangi, kata Nabi itu 2 orang laki-laki, ya hadisnya rada panjang ya. Kata Nabi, telah datang malaikat pada saat itu ketika aku atau beliau bermain bersama anak-anak yang lain. Tapi malaikat pada itu bersosok manusia. Itu wujud asli malaikat. Dan wujud asli malaikat, Bu, kalau sayapnya dibuka begitu, maka penduduk bumi tidak akan bisa melihat langit. Bakat tingku gede malaikat teh ditutupkan gitu ge poek gitu. Nah, tapi malaikat berwujud manusia gitunya. Kasep punya si abdi. Nya abdi kasep manya geulis atuh. Nah, lalu malaikat itu datang 2 orang, dan ketika datang 2 orang tiba-tiba memegang tangan Nabi. Jol dicana digusur gitu tanya, dicana. Atau Bu baru dak nu sejen teh raruaseun sarieun, wah disangka culik merenya. Lalu mereka semua berlari, bahkan putranya Halimah ya, saudara sesusunya Nabi nih, lompat. Mama cenah. Itu cenah Muhammad. Itu Muhammad. Nah, Muhammad aja. Itu Muhammad naon cenah gitu ya. Sampai berteriak itu aya wah gitu. Pada saat itu Halimah bersegera gitu ya, datang ke sana ya, ke tempat itu, dan Nabi Muhammad sedang duduk siga nu leuleus gitu. Tapi 2 orang itu sudah tidak ada. Kata Nabi SAW, apa yang dilakukan? Maka beliau gitu ya diambil dan beliau itu pingsan. Maksudnya mun urang mah dibius, Bu. Ya, anestesi gitu ya. Disuntik gitulah. Nah, pada saat itu Nabi tapi tahu, sadar, Nabi teh lihat siga anu naon teh naon lokal gini, bius lokal. Mohon seperti abdi kantos nguping anu ibu anu melahirkan di sesar tapi biosna teh lokal cenah dekat rempo eta beusi cenah kitu direret gitu nya peso eta kitu direket kareret gitu waas nyebutnya, tapi teu karaosna naon. Lalu Nabi dibelah dadanya. Lalu apa? Dikeluarkanlah jantungnya. Ada yang menyebut jantung, ada yang menyebut liver, hati gitu ya. Dikeluarkan. Lalu pada saat itu dicuci oleh malaikat. Disusuh, Bu, dibersihkan sampai hilanglah bercak hitam yang ada di dalamnya. Ya, bercak hitam. Nah, bercak hitam itu hanya Nabi yang dibersihkan. Mun urang mah pan henteu nya aya keneh tah di jero gitu. Tah eta teh nu disebut engke teh pibakaleun panyakit hate teh di dinya. Hiri, dengki, sirik, pidik, jahil kaniaya segala aya di dinya. Sok sirikan gitu. Sok hasud, sok goreng hate, sok suudon, tah eta teh di dinya. Nabi mah dibersihan heula. Kenapa? Ini calon Nabi. Piraku aya Nabi benduan. Piraku aya Nabi belikan. Piraku aya Nabi hasud sok sirik ka batur. Piraku aya Nabi sok goreng hate pan dibersihan gitu. Tanya bersihan. Maka setelah dibersihkan lalu malaikat menutup kembali, diseletingkeun deui Bu. Dada teh begitu ya. Lalu pada saat itu anak-anak dan temannya bergegas menemui ibunya, kemudian ibunya datang dan mereka mengatakan sungguh Muhammad qad kutila, Muhammad telah dibunuh. Tetapi ternyata Nabi masih dalam keadaan hidup, tetapi keadaannya pucat, nya ruas meureun sieun naon gitu ya. Anas bin Malik berkata, saya pernah melihat bekas jahitan di dada Rasulullah. Aya tapakna, Bu, aya tapakna. Jadi eta teh teknologi kedokteran eta teh. Begitu canggih gitu. Aya tapakna siga nu disesar ge aya tapakna perannya. Dah gitu eta teh. Itu membuktikan bahwa Nabi betul pernah dibelah dadanya. 2 kali ternyata Nabi dibelah. 1 ketika masih kecil itu. Yang kedua nanti ketika peristiwa Isra Mi'raj. Sebelum Nabi naik ke atas langit, malaikat membelah dada Nabi kembali dan mengeluarkannya, dibersihkan deui. Nah, rek naik ke langit, rek nepungan Allah Subhanahu wa taala. Bisi selama seumur hidup Nabi aya deui nu hideung teh tah. Si bercak hitam nah dan namina ge jalmi. Nabi teh pan jalmi ya.
Nabi juga kadang melakukan kesalahan yang kemudian ditegur oleh Allah, pan diingatkan di maksum teh. Ari urang jigana Bu ayeuna eta nu hideung sagede kumaha kitu nya. Ngabersihanna tah urang mah ngabersihanna teh lain di seuseuh. Tapi ngabersihanna teh naon Bu? Ku Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an ke disebutkeunnya dinu Al-Qur'an. Bahkan kalau Al-Qur'an itu turun ya kepada kepada gunung batu, maka gunung batu itu akan terbelah, akan terpecah. Hate urang lamun teu as hate sing seueur ngaos Quran. Mudah-mudahan dileuleuikeun ku Allah. Tametak ciri jalmi anu ngedul maca Quran, nu karek ge maca sahalaman dua geus saream. Geus buri geus saream. Tebetah gitu maca Quran teh tebetah gitu tah. Berarti hate teh teu as. Hate teh teu as gitu. Kudu dipaksakeun Bu ngaos Quran, dipaksakeun. Ya, minimal maca. Ya kadituna kan memahami tafsirna dan minimal maca. Da anu hatena teu as mah maca oge haream. Teu kop ningali Quran, aduh haream we. Ari kanu lalajo meuni anteng kieu kitunya. Ayeuna mah kieu ibu-ibu ge kararieu. Naon Bu eta gitu nya. Kararieu gitu. Bu 3 menit deui atos waktosna. Nah, itu Bu sampai terakhir lah simpring tutupnya. Pada usia Nabi 4 tahun bakating kurewas eta Halimah geus pulangkeun ka indungna bisi kumaona. Nah, Bu buru-buru dipulangkeun geus aya kejadian eta mah cenah. Ieu atos cekap 4 tahun begitu ya. Maka setelah dikembalikan ya, setelah itu Halimah sudah jarang lagi bahkan tidak bertemu dengan Nabi sampai ketika Nabi menjadi nabi pun Halimah belum bertemu. Sampai Halimah nantinya masuk Islam. Tapi masuk Islamnya bukan oleh Nabi. Nabi sudah hijrah ke Madinah, Halimah masuk Islam, diajak oleh sahabat Nabi yang lain. Bertemu lagi dengan Halimah ketika Nabi itu nanti pas perang Hunain kalau tidak salah ya, atau Fathul Makkah, Nabi datang ke Mekah bertemu. Iya cenah harita nu pernah nyusuan tuh. Diberi segala kebutuhannya oleh Nabi, dipenuhi, dicukupi gitu sebagai balas budi ya kepada Halimatus Sa'diyah. Nah, singkat cerita, setelah umur Nabi ini sebagai penutup ya, dikembalikan umur 4 tahun dikembalikan kepada ibunya, tinggal bersama ibunya kurang dari 2 tahun. Jeung indung teh gitunya Aminah itu kurang dari 2 tahun. Lalu Nabi diajak oleh ibunya cenah jang hayu urang ziarah cenah ka makam di bapak cenah gitu. Di Madinah perjalanannya 9 hari, Bu. Wah, perjalanannya 9 hari. Ditemani pada saat itu oleh Ummu Aiman. Nah, ini Ummu Aiman nanti saya ceritakan, ada kisahnya tersendiri ya. Seorang wanita mulia yang mengasuh Nabi. Masih remaja gitunya. Tapi ngasuh ka Nabi teh. Ketika ibunya meninggal, itu diasuh nanti ke Ummu Aiman. Seorang anak remaja, mun urang mah ayeuna budak SMP, SMA gitunya, ngasuh ka Nabi teh. Nabi umurnya 4 tahun sampai 6 tahun. Di sana begitu sampai ke Madinah, Nabi melihat di mana makam ayahnya. Tos gitu tinggal beberapa waktu di situ, lalu pulang dan ingat ibunya itu pada itu memang sedang sakit, gitunya sakit perjalanan gitu. Perjalanan dan saking ingin melihat makam suaminya dan menunjukkan kepada Nabi. Jadi boleh ya seseorang satu saat mengunjungi makam ayahnya, makam suaminya gitu ya. Pada saat itu untuk apa? Bisi poho naon? Bisi poho tara ngadoakeun. Ya. Jadi begini ya, di kita itu begini, Bu. Menjarah ka makam teh. Jarah nama geus alus, misalnya tiap tahun ya lebaran gini atau saacan Ramadan sok ka makam, sok daratan. Jarah nama alus, tapi carana nu salah teh. Ya, nu salah teh carana datang ka ditu bebeja. Bapak cenah abdi bade nikah, cenahnya doakeun abdi minta doa ka nu geus maot ya. Ata Nabi minta hampura datang ka makam cenah apa cenah ayeuna teh enjing teh bade Ramadan bade sasi saum nukeun hapunten abdi samudaya kalepatan. Nah make jeung kitu gitu nya. Panan geus moal bisa mere hampura,
geus moal bisa ngadoakeun, moal bisa. Komo di Banyuran ku cai cenah bisi hauseun, di Kembangan ngarah seungit gitu nya, di Tiungan bisi ngarah teu panas. Tah carana nu sok saralah teh di urang mah. Tapi kata Nabi silahkan ziarahi kubur ya, lidzikril maut. Satu untuk mengingat kematian bahwa kita akan nanti ikut ke sana ya. Kemudian yang kedua untuk apa? Ngarah ingat ngadoakeun. Hari kitu mah datang emot harita si bapak haritanya pernah belana kanu jadi anak ka abdi ayeuna tos ageng siga kita jasa si bapak kitu emot urang teh di dinya ya Allah hampunten sagarupi kalepatanana sing dipaparin rahmatna dan sebagainya. Bu saur Nabi Bu satu keterangan geunya cenah ketika malaikat menyiksa seseorang di alam kubur, satu saat malaikat itu berhenti menyiksa, istirahat heula. Cek anu disiksa di alam kubur, nah malaikat beristirahat cenah abdi teh disiksa teh cenahnya. Bagai kata malaikat, bagaimana aku akan menyiksamu sedangkan anak-anakmu sekarang sedang mendoakanmu gitu. Geus eureun siksa deui gitu. Punya. Jadi mentak kudu kerep ngadoakeun kolot mah komo anu tos teu aya. Tamatak kunjungi makamnya ya agar kita ingat. Lain badana naon kan itu teh ya mengingat gitu. Ingat kanu jasana, ingat kanu kamulia, ingat kana belana ka urang kitu kumaha. Makanya doanya pun beda sok Bu ayeuna. Urang teh ngadoa, ayeuna ngadoa di bumi nya ngadoa. Ya Allah, Allahumma ghfirli wali walidayya, ya Allah ampuni segala kitu hungkul dengan kita datang ke makamnya. Kabayang gitu kumaha harita nalika jumeneng nalika aya gitu. Ngadoa teh Bu beda ka Allah teh. Jadi lain rek menta doa, urang ngadoakeun gitu. Ya Allah, ya pun Bapa, duka ayeuna nuju kumaha di alam kubur teh duka nuju naon ya Allah, sing naon pami teh mah disiksanya sing diringankeun siksana. Pami teh mah naon teh sempit tempatna teh sing diluaskeun, pami teh mah poek sing dicaangkeun. Ya Allah sing dipaparinan rahmat berkah gitu. Beda ngadoana teh gitu. Mentak telepat Bu nyumpingan non ziarah kubur telepat sok misal teh ayeuna gaduh sepuh terus dikubur di makamna sumpingan ka ditu teu naon gitu untuk lebih mendekatkan hati kita ya semakin ridho semakin ikhlas gitu punya gitu sok teh da teu dilarang teu ziarah kubur teh teu dilarang nu dilarang mah cara-cara nu dilakukan di ziarah kubur sok salah kaprah gitu unggul nya. Gitu Bu, panginten nu tiasa dirugikeun tah ibunda Nabi teh ngantunkeun di tengah perjalanan di satu tempat yang disebut Desa Abwa. Dikubur di dinya. Nabi uih tehnya, Nabi uih sareng Ummu Aiman dijemput ku akina ku Abdul Muthalib cenah hayu jang. Pada saat itu Nabi yatim piatu umur 6 tahun, 6 tahun Bu nya bade ka SD ieu. Ibuna ngantunkeun bapana teu aya. Diasuhna ku saha? Diasuhna ku akina. Tah engke pami urang aya sesi pertemuan deui ngabahas sirah nabawiyah bunya kusim kuring dibahas kumaha cara ya seorang kakek ya atau nenek begitu ya lamun ngasuh incu teh kudu kumaha. Tah tingali Abdul Muthalib carana siga kitu. Engke tapi nah moal kabahas ayeuna waktosna tos seep. Kitu panginten nu kapiatur mudah-mudahan aya manfaatna. Urang tutup wae insyaallah pami aya kesempatan urang teraskeun dina sanes waktos. Aku lu qouli hadza astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo engkene hato sehep. Nya kan kia bonya apa-apa yang Bu jalmi mah Bu manusanya jalmi upami ngalakukeun hiji perkara teh pasti aya alasana. Jalmi nu ngalakukeun pada melan bari teu aya alasana eta teh nu keur linglung ya siga misalna aya nu gelo bonya punten bade ka mana coba taros ku Ibu. Jangan melotot ka urang teh lain ngajawabnya nunjukkeun manehna teh bingung rek ka mana mentak leumpangna teh ka mana we cik lamun ibu ditaros ibu ka mana jangan ngahuleng kitu nya Bu
Nge kitu teh atau ngejawab bade ka warung pan puguh tujuanna. Jadi jalmi mah mentak disebut teh amal. Amal teh hiji pekerjaan anu dilakukan aya tujuanna ya, aya tujuanna terus nyababkeun pahala jeung dosa. Kitu amal. Tah ayeuna urang si kuburan di naon? Dikembangan, ditaburi kembang. Kan teu naros kanu hate. Naon alasanna? Cik ngarah naon? Kan? Ngarah seungit menang. Menang, ngarah seungitnya menang. Nya siga di bumi misal teh Bu. Lebaran nih pas lebaran osok naon teh melak eta di nu keler naon teh? Sedap malam atawa naon teh bunga melati. Kan teu naros bade naon kikituan teh naon alasanna kitu? Ngarah seungit sedapnya menang gitu. Menang nya kitu. Tah lamun alasanna teh nu lain-lain kitu tanya. Lantaran cenah bunga melati di bumi teh eta teh nyumpingkeun kieu tah nu kitu anu salah. Jadi kan teu naros alasanna naon kitu tah. Ngarah seungit pek atuh teu kudu ku kembang seungit mah semprot teh ayeuna mah da geus aya ieu da geus aya panyemprot. Kumaha lamun diguyur ku cai taros deui naon alasanna? Ngarah teu haus teh eta ieu geus teu asup akal. Jadi kieu we ukuranna mah Bu ya bade euy abdi ya. Ukuranna mah kieu lamun ngalakukeun hiji perkara teh dua nya. Hiji aya dina syariatna teu. Nu kadua asup akal teu kitu. Lamun dinu syariat teu aya kanu akal teu asup tong dipigawe. Siga tadi menaburi bunga dinu syariat aya teu? Teu aya dinu syariat naburi kembang di kuburan teu aya syariat. Tapi ceuk akal ngarah seungit asup akal. Tapi lamun naburan kembang ngarah naon tah? Ngarah berkah, ngarah naon gitunya. Tah eta teu asup akal. Nya jadi lakukeun mah naon anu aya syariat atawa asup akal. Gitu. Bu sieun teu ku orai. Nah becieun alasanna naon? Sieun dipacok, lamun dipacok nyeri. Kumaha lamun orayna teh uhuntuan? Kan abdi kantos memperianan contohnya, sieun teu kumaung, sieun naon? Sieun digegel. Kumaha lamun maungna uhuntuan, kukuan? Paling ibu teh dilamotan unggul. Di kolomoh gitunya. Jadi sieun mah kuno anu kaharti. Engke aya bab khauf teh macam-macamnya. Takut karena Allah, takut karena manusia, takut karena itu beda deui, 2 jaman deui. Kitu Bu nya cekap tah kitu kan tun taros we kaharti teu eta kikituan gitu. Atos tadi ditutup ketan. Mangga.